kalimat Sunda silih asah, silih asih, silih asuh disimpulkan jadi Siliwangi ya. Artinya urang teh kudu Siliwangi itu ngagawean anu alus. Contoh asah, asih, asuh. Ari asah di dieu urang saling doakeun sesama urang supaya urang teh makmur. Lain siling gorengkeun. Tah jadi euweuh Siliwangina kitu mah. Tah asih, ari asih di dieu mengenal karena sifat urang masing-masing, karena sifat mati Allah gitu. Akang jeung adi akang sifatnya pasti beda walaupun satu darah. Nah, tapi lamun geus saling kenal mengenal sifat akan memaklumi lamun egona muncul, eta da memang si eta mah kitu sifatna. Nah, urang harus saling menghargai. Nu tadi siling doakeun, nu kadua saling hargaan masalah sifat. Kudu siling kanyahokeun. Asuh, asuh.